ngiring ngerah-rah dina ngamumule adat tradisi ditinggal karuhun urang simkuring sapara kanca sejang haturkeun nyaeta tarawangsa sareng selempung karinding. Ieu kesenian tradisi buhun, ieu kesenian tradisi urang karuhun urang anu kedah ku urang dibumule, anu kedah ku urang dilestarikeun pikeun bekal ke anak incu urang supados urang teu paremun obor, supados urang ulah dugika jati kasilih kujunti kabudayaan bangsa urang cukup teuyeub, kebudayaan bangsa urang cukup linuhung kunaon henteu ku urang dimumule sabab isuk jaga ieu tradisi bakal jadi ciri keur bangsa Nusantara. Hatur nuhun mugia katampi urang sami-sami regepkeun, urang sami-sami nyakseni dina seni tradisi ditinggal karuhun urang sadaya. Sampurasun. Kukus ngaraning tunjung lumingkar ngaraning menyan kukus pangambung cahaya pangadeg mangka nyurup kanu lembut mangka nyerep kanu lenyep kanu seda kanu sakti ngaranna sang sedarasa susun kongkonan Kanjeng Nabi malaikat Jibril hatur salam hatur sembah pangdatangkeun pangdongkapkeun ngaranna sang sedarasa nusarasa jeung kaula nyanggakeun sesepeunana nyanggakeun lembaranana nampi sari nampa rasa kaasih ti Ibu Pertiwi babakti ti kami ka para pohaci ka pohaci Nyi Gandasari ka pohaci Nyi Raksageni ka pohaci Ibu Rarang ka pohaci Harimun Putih ka pohaci Rumainanggeui ka pohaci Dedeg Wayang pun tabe pun amit ampunnya para
kalakae selembar leuweung reuma darat cai ulah hiri ulah dengki ulah jail kaniaya pilih patuker adina patuker lanceukna kanu nanggeui patuhurik di dieu patempatan simkuring sejana guar sajarah carita karuhun pun paralun amin ampunnya paralun sapun yang tunggal tatua panganjali halang ia saniskara alam mangandawa alam sajagat kabeh langit punah batu punah singkari punah awing namasturahayu Gayang Prabu susuk nunggal kaibu ketring manik mayang Sunda nu calik di Sundapura amit ampunnya paralun kayang niskala wastu kencana kanimas dia pitaloga nu calik di galuh Tabe pun amit ampunnya perlu
indung peting ka bapak peting, ka indung langit ka bapak langit, ka indung bumi ka bapak bumi. Sejanunkeun dia punten dina sabudaya di kalepatan, sejana bersihkeun diri, ngatur nuhunkeun ka banyu, ngatur nuhunkeun ka bayu, ngatur nuhunkeun ka geni, ngatur nuhunkeun ka lemah, ngatur nuhunkeun ka sakabe alam jagat buana. Mugia karuhun urang sadayana nyaksani itu putuna dina yang rasa sili asa sili asi sili asu. Mugia urang sadayana katampi babarti urang sadayana rasa muji syukur kanu maha agung, rasa muji syukur kanu maha kawasa. Mugia rahayu, mugia rahayu berkah selamat, mugia rahayu rahayu salawasna, rahayu salawasna.
eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan hirup raga taya pangawasa urang asalna di mana keur di mana jeung reka mana salawasna eling ka diri sorangan salawasna eling urang ka alam lamun urang aya antara jeung alam urang rek cicing di mana urang rek hirup di mana mugia urang papada silih senitan dina laku jeung lampah anu hade mugia ieu alam sajagat buana silih asah jeung silih asih ka diri urang ukituna deui urang jeung alam sajagat buana mugia Gusti nu Magaduhan Maha nang tayungan urang sadaya dina laku kahirupan di alam dunia mugia ieu babakti jadi ciri ke diri manusia pikeun nyaah ka alam jeung lingkunganana silih ajenan ka sasama sabab urang inget isuk jaga ayah balitumanana pun amitan amit ampunnya paralun ka ibu Rama ka akinini ka umuh ka udeg-udeg janggawareng panampar pakait sini mugia kabarokahan kasalamatan mugia ngaping ngajaring berang jeung penting ngajaga ngaraksa urang sadaya salaku seueuh sieuran pun amitan amit ampun paralun saraya nyanggakeun babakti nampi sari nampa rasa kaasih ti ibu pertiwi